Baik, kami persilakan untuk kedua mempelai untuk dapat kembali ke area pelaminan. Dan tentunya kami akan mengundang untuk ayahanda dari mempelai pria dan juga ibunda dari mempelai pria untuk dapat naik ke pelaminan untuk melangsungkan prosesi foto bersama dengan kedua mempelai. Kami juga mengundang untuk kedua orang tua dari Tefani untuk dapat naik ke pelaminan. Baik, kami mengundang untuk adik atau kakak dari mempelai pria untuk dapat berfoto bersama dengan kedua mempelai. Baik, terima kasih adik, boleh kembali ke tempat. Iya, kami mengundang untuk adik ataupun kakak dari mempelai pria untuk dapat berfoto terlebih dahulu bersama dengan kedua mempelai sebelum kita melangsungkan kepada sesi rangkaian acara upacara adat Sunda. Untuk adik dari mempelai pria,
Baik, untuk adik dari mempelai pria untuk dapat kembali ke tempat, dan dilanjut untuk adik dari mempelai wanita untuk dapat berfoto bersama dengan kedua mempelai terlebih dahulu. Baik, terima kasih untuk adik dari mempelai wanita untuk dapat kembali ke tempat. Kemudian kami mengundang untuk keluarga dari Bapak Toto dan Ibu Dian untuk dapat berfoto bersama terlebih dahulu dengan kedua mempelai. Baik, setelah keluarga dari Bapak Toto dan Ibu Dian, dimohon untuk bersiap keluarga besar dari Bapak Suryadi untuk dapat berfoto bersama dengan kedua mempelai. Baik, cukup, kami persilakan untuk dapat kembali ke tempat duduk yang telah disediakan. Baik, untuk selanjutnya kami panggilkan keluarga besar Bapak Suryadi untuk dapat berfoto di area pelaminan bersama dengan kedua mempelai dan juga bergabung dengan keluarga Bapak Toto dan Ibu Dian. Baik, sekali lagi kami panggilkan untuk keluarga dari Bapak Suryadi untuk dapat berfoto bersama dengan kedua mempelai terlebih dahulu. Sebelum kita melangsungkan kepada prosesi rangkaian upacara adat Sunda, dan dimohon bersiap untuk keluarga dari Ibu Kasmirah. Baik, sekali lagi dapat kami panggilkan untuk keluarga besar Bapak Suryadi untuk dapat berfoto terlebih dahulu bersama dengan kedua mempelai. Baik, Bapak Ibu, sudah lengkap semuanya? Jikalau sudah lengkap, kita akan melangsungkan prosesi potret bersama dengan teman-teman dari Skies Photography. Bluetooth disconnected. Dan selanjutnya dimohon untuk bersiap keluarga besar dari Ibu Kasmirah. Keluarga besar dari Ibu Kasmirah. Kemudian keluarga Ibu Kasmirah. Kami panggilkan sekali lagi untuk keluarga Ibu Kasmirah untuk dapat berfoto terlebih dahulu.
Baik, sekali lagi dapat kami panggilkan untuk keluarga Ibu Kasmira. Keluarga Ibu Kasmira untuk dapat berfoto terlebih dahulu bersama dengan kedua mempelai sebelum kedua mempelai melanjutkan untuk prosesi rangkaian upacara adat Sunda. Baik, satu lagi untuk keluarga Amirasa untuk dapat berfoto bersama dengan kedua mempelai terlebih dahulu. Amirasa. Keluarga Amirasa. Terus di gitu ya. Neng kirim kan neng mau tadi musik itu kan neng. Ya ke Sirop 085 828 755 767 Ibu Tuti Ibu. Ini orang mana sih? Oh, dekat ke Karangmangu kan? Dekatnya Karangmangu mah di dekat Supaya Rodo. Neng ya. Udah dekat ke kalau ke mana mau ke Ciponong itu mah deket kan dekatnya. Berbeda gitu. Oh gitu. Bawa motor sendiri. Iya. Udah WA ya? Iya nih. Iya siap. Baik, selanjutnya kami panggilkan untuk keluarga Ibu Entin. Keluarga Ibu Entin almarhum untuk dapat berfoto dari Kuningan untuk dapat berfoto bersama dengan kedua mempelai terlebih dahulu. Baik Bapak Ibu seluruh tamu dengan yang berbahagia, sebelum kita melanjutkan kepada sesi foto bersama dengan keluarga besar dan juga tamu undangan, kita akan menyaksikan terlebih dahulu prosesi rangkaian upacara adat Sunda
yang tentunya pada kesempatan yang berbahagia ini akan dipimpin langsung oleh Ibu Kidung Kidata yaitu Ibu Tuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung tipayun urang panjatkeun puji sinarang syukur kahadirat Ilahi Robi anu mana urang dina dinten ayeuna tiasa kempel ngariung dina acara nyaksenan pernikahan putrina Ibu Imas sakulawargi. Sholawat sareng salam mugi tercurah limpah ka Nabi Agung Nabi urang sadayana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina oge ka para sahabatna teu hilap urang sebagai umatna anu insya Allah taat patuh kana ajaranana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga supados teu nyangkolong kana waktos urang kawitan wae acara ieu ku sami-sami maos basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga acara anu kahiji nyaeta bade sungkeman. Mangga panganten dua-duana ngadeg, ibuna heula ngalih ka kursi tengah. Mangga ibuna heula ngalih ka kursi tengah. Mangga mayun ka ibu masing-masing heula. Mangga gerak sungkem neng. Mangga bilih sesah eta dibuka heula tuh neng sendalna. Mangga dibika heula. Mangga bilih sesah. Mangga gelis kasep jimat anaki akatikah tos lengkasan carita bujang jeung lajang geus kaliwat mangsa bebas di waktu lagas kiwari tinggal kawaas kautung tipung katambang beas laksana kapiduriat. Mangga urang kawitan wae sungkuman ieu mangga gerak sungkem. Mangga ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihus nil khatimah ya Allah bihus nil khatimah. Gerak sungkem gelis kasep. Mangga mangga sungkem. Mama hapunten abdi ayeuna nyuhun apangunan mama teu aya sanes nuhunkeun dihapunten. Rumaos abdi ti alit dugi kadangat ayeuna teu acan tiasa mulang tarima ka mama. Mama doakeun abdi supados rumah tangga abdi bahagia dunia sareng akhirat. Allahumma gfirli dzunubi wali walidaya warhamhuma kama robayani sogiro. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tos gelis kasep dirangkul heula mamahna. Mangga dirangkul mamahna sambil didoakeun ibu putra putrina. Tos gelis kasep ayeuna ngalih. Mangga gentosan neng kapalih dieu aa kapalih ditu. Mangga geras sungkem. Astaghfirullah Rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Mama hapunten abdi ayeuna nyuhun apangunan mama
teu aya sanes nuhunkeun dihapunten. Sareng abdi teh ulah disaha-saha ku mama. Abdi ayeuna janten putra mamah anu enggah, mugi ditampi ku mama. Sareng doakeun abdi mama supados rumah tanggi abdi bahagia dunia sareng akhirat. Allahumma gfirli dzunubi wali walidaya warhamhuma kama robayani sogiro. Amin ya Allah ya robbal alamin. Tos geulis kasep dirangkul deui mamahna mangga. Mangga hatur nuhun ka mamahna, mangga ayeuna mamahna ngalih di ka kursi masing-masing. Mangga ayeuna kantun ramana ngalih ka kursi tengah mangga. Mangga ramana ngalih ka kursi tengah. Mangga geura sungkem geulis. Ilahi lastulil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahimi fahabli taubatan waghfir dunubi fa innaka ghafirun dambil adimi. Bapak hapunten abdi, abdi ayeuna nyuhun apakonan Bapak teu aya sanes nuhunkeun dihapunten. Rumaos abdi Bapak ti alit dugi kadangat ayeuna teu acan tiasa mulang tarima ka Bapak. Bapak doakeun abdi supados rumah tanggi abdi bahagia salamina. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Mangga geulis kasep dirangkul heula ramana mangga. Mangga dirangkul geulis mangga. Sambil didoakeun bapak putra putrina. Mangga ayeuna gentosan kasep kapal hideung. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Bapak teu saat-saat golontorna nya asalira teu pegat-pegat kadedeh kaheman salira. Baktoskeun pangdong asalira mugi rangkep karep abdi timulur bagja salamina. Kacai sing bareng mandi kadarat sing bareng salat bahagia dunya sareng akhirat. Allahumma gfirli dzunubi wali walidaya warhamhuma kama robayani sogiro. Amin ya Allah ya robbal alamin. Tos geulis kasep dirangkul deui ramana mangga. Sambil didoakeun bapak putra putrina. Hatur nuhun karamakna mangga ngalih deui ka kursi masing-masing. Panganten dua-duana tetep ngadeg bade diteraskeun kana acara meuleum harupat mangga. Mangga geulis kasep papayun-payun mangga. Eneng nu nyepeng harupat sareng lilin
Ih, neng nu nyepeng eta lilin sareng korek. Aa nu nyepeng harupat. Harupatna ditonggengkeun supados enggal hurung mangga. Mangga ka hurung heula eta na lilina mangga. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mangga di ieu neng ditutupan ku tangan supados henteu kena angin mangga. Harupatna ditonggengkeun supados enggal hurung mangga. Mangga harupatna mangga. Mangga upami tos hurung mangga ditiup kuduaan mangga. Mangga ditiup kuduaan bismillahirrohmanirrohim mangga. Itu lilina neng ditiup lilina mangga. Alhamdulillah mangga ayeuna harupatna mangga eta dipotongkeun mangga dipotongkeun kuduaan neng harupatna mangga. Harupatna potongkeun kuduaan saur sepuh mah eta miceun gegeuleuh mangga. Mangga cok lempar neng ka tebih mangga. Bismillahirrohmanirrohim mangga lempar ka tebih mangga dilempar. Teras ayeuna bade nicak endog mangga. Bade nicak endog. Nengna jongkok neng. Tiasa henteu jongkok neng mangga. Mangga jongkok. Bantun ituna kadina bantun. Mangga mangga nak ya ka neng RCTI oke mangga mohon gitu mangga. Bismillah tarik napas heula mangga. Bismillahirrohmanirrohim. Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Mangga siap 1 2 3. Alhamdulillahirabbil alamin. Parantos pepes entos naon nu pepesna endog mangga sok ane ayeuna diwasuh neng sakedik mangga diwasuh mangga. Neng sugan caina kirang kirang neng seep mangga tos neng mangga ayeuna mangga dielap si anak mangga dielap mangga dielap tos seset teu neng entos mangga ke nengna diantosan heula soka gugahkeun nengna mangga. Bismillahirrohmanirrohim mangga. Alhamdulillah mangga anu salah mangga diangge deui mangga sandalna mangga diangge deui mangga. Mangga anu salah jeung nanya eta bade mecahkeun kendi mangga cepeng kuduaan neng mangga. Cepeng kuduaan nengna rada majeng ka dieu mangga rada majeng mangga. Mangga ayeuna keujingna digoyangkeun heula neng tapi bade ditaros heula ku ibu eta teh anu dicepeng ku neng teh namina gagang kendi bade ditaros ku ibu gagang kendina alita ageng. Alita ageng ageng cenah ge atuh Pak nage seuri tuh. Yos ieu mah da namina ge gagang kendinya mangga sok ayeuna digoyangkeun heula mangga neng digoyangkeun heula neng mangga ti handap mangga ti handap sok kasemangat mangga ngagoyangna mangga. Teras ti tengah neng digoyangna ti tengah mangga ti tengah kasemangat mangga. Mangga kasemangat teras di atas mangga di atas yos teng diajarannya ibu mangga. Mangga kumaha neng pegel henteu tos pegel mangga. Upami tos pegel mangga ayeuna sok dilempar ka pecah mangga. Siap 1 2 3 katarik mangga. Alhamdulillahirabbil alamin mangga. Ayeuna nengna mangga calik neng mangga. Ayeuna ibuna mangga nyaketan ka putra masing-masing kanggo masihan suapan mangga. Mangga ibuna heula mangga. Ibuna heula mangga. Mangga. Mangga ibuna heula nu masihan suapana mangga. Asal nempel we heula mohon mangga. Mangga mayun ka ibu masing-masing mangga. Mangga mayun ka ibu masing-masing asal nempel heula mangga. Bismillahirrohmanirrohim. Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Mangga sok diimamkeun mangga. Alhamdulillahirabbil alamin mangga. Ayeuna gentosan ibu kapalih dieu. Ibu kapalih dieu mangga. Mangga.
Mangga ibu kapal dia, mangga. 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 Asal nempel, mangga siap. Bismillahirrohmanirrohim, mangga sok emamkeun. Alhamdulillahirabbil alamin, hatur nuhun ka ibuna. Mangga ayeuna gentosan ka Ramana, mangga. Ramana nu masihan suapana, mangga. Raos henteu A. Ayeuna resepnya A disuapin ku mama sareng ku bapa. Engke mah kusaha? Ku istri, alhamdulillah istri yang setia, suami yang setia, mangga. Asal nempel, mangga Pak. Siap. 1 2 3, mangga sok emamkeun, mangga. Alhamdulillahirabbil alamin. Mangga ayeuna gentosan? Mangga. Gentosan. Mangga. Mangga. Engke dipasang eut, mangga. Siap. Tempelkeun, siap. 1 2 3, mangga sok emamkeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Hatur nuhun ka Ramana, mangga ngalih di ka kursi masing-masing. Ayeuna panganten papayun-payun calikna, mangga. Ieu punarna kantun hiji ku Ibu Rias bade diputerkeun, mangga. Mangga ku Ibu Rias bade diputerkeun. Mangga, upami kenging ku eneng dibagi dua, ku AA dibagi dua. Ayeuna mah upami kenging rezeki teh di emam sasarengan. Mangga siap, putarkeun Ibu Rias, mangga. Tangan di atas A, mangga. Tangan di atas, siap. 1 2 3, mangga. Kenging ku saha? Ku AA, mangga. Alhamdulillah, mangga. Sok ayeuna dibagi dua A, disilang, mamna, mangga disilang. Mangga disilang. Mangga, mohon Pak, mohon dikitu, mohon mangga kitu, henteu kitu, neng pasian AA mang catak neng, mangga mohon, kitu mangga siap, mangga siap, 1 2 3, sok emamkeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Seset henteu A, seset, mangga ayeuna dipasihan eut sok, mangga, pasihan eut, mangga, sok ayeuna eut masing-masing baheula, mangga, kena disilang deui mohon, mangga. Sok eut masing-masing heula, mangga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi sholli wa sallim. Mangga diseepkeun geuteunan noneng air zam-zam, air doa, mangga. Mangga. Entos, mangga. Alhamdulillah, mangga anu salajeng nanya eta bade pagintak-gintak bakakak panganten dua-duana ngadeg. Mangga. Ngadeg. Mangga. Mangga, ngadeg panganten dua-duana. Mangga. Mangga cepeng, mangga. Mangga dipoto heula, mangga. Siap. 1 2 3, siap ditarik. Ore. Mangga. Mangga. Mangga diangkat, mangga. Siap. Mangga. Siap. 1 2 3. Hore, mangga. Tahan, tos, mangga. Ayeuna anu alitna mangga dicepeng, nu alitna dicepeng, mangga. Anu alitna dicepeng. Mangga. Mangga, sok kacaket neng. Ya sudah ayeuna matos esah, mangga. Mangga. Mangga kacaket sok, mangga. Sok digigit berdua, mangga. Mangga neng. Siap, kacaket, mangga. Tahan dugi 2 jam, tahan, mangga, mangga. Mangga tos, alhamdulillahirabbil alamin. Mangga anu salajeng nanya eta bade sawer panganten, Ibu Ramana mangga ngadeg, ngajajar, mangga ngajajar, mangga ngajajar. Mangga di dieu sawerana seueur dorpresan sauna teh, mangga. Seueur pisan dorpresna, mangga bilih bade mulung. Ibu-ibu mangga
nu bade mulung biasa nama anu sok heboh teh ibu-ibu. Soalna di dia anu sawerana seueurna kertas nate aya nu biru, aya nu beureum, aya nu hejo. Sareng deui dina saweran teh seueur doorpresan aya HP sareng Magico sareng setrikaan saurna teh. Mangga teh tiasa digentoskeun ka panitia, mangga. Ayeuna Ibu Ramana mangga ngajajar heula. Ket teu kenging heula disawerkeun muhun. Kemeh dina nyawerna ka sareng supados sae dina fotona. Mangga. Engke nyaneng teu kenging heula disawerkeun. Geulis kasep jimat anaking. Ibu Rama hidup bade nyawer, tapi ieu mah sanes sasawer-sawerna sadayan oge ngandung hartos makna ngandung siloka. Anu kahiji nyaeta aya kembang malati. Ari malati teh warnana bodas sareng harum. Sareng sae ongkoh diangge ku panganten. Sareng aya artos, di dieu artosna henteu receh sadayanya ibu hajat. Seueur keretasan, mangga tuh seueur keretasan sauna teh. Ari artos teh nyaeta dunya barana, hidupna janten bojo kedah ngeureut neundeun saur sepuh mah. Mangga urang kawitan wae sawer panganten ieu. Jung nang jung, jung nang jung, jung nang jung, jung nang jung. Mugi Gusti nang tayungan, bulung jalan rahayu ngembat jalan ngararabi. Bulung jalan rahayu ngembat jalan ngararabi. Ayeuna tepung rasa hate masket lahir batin dipatriku akatika ting trim asih laki rabi. Ayeuna nyana wae tuku asmana ilahi Gusti nu maha kawasa, maha welas, maha asih, sembaheun urang sadaya, sembaheun urang sadaya. Amin ya rabbal alamin. Mugi Gusti nang tayungan. Mangga ibu sawerkeun ka tebih, mangga sawerkeun. Judur diawur, diawur, awur recehna. Wur diawur, diawur ku pangantena. Wur diawur, diawur ku pangantena. Wur diawur, diawur awur recehna. Mangga sawerkeun ka tebih, sawerkeun ka tebih mangga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi sholli wa sallim, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi sholli wa sallim, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi
wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Kantun aina panganten di badan nyawerna sauna teh antosan ye anu nyawerna teh hararejo mangga. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga bilih aya belih nu kanging dorpes neng dorpesna teh dina naon neng? Oh ibu cenah sauna teh dorpesna teh aya dina sedotan. Bilih aya nu kanging dina sedotan mangga tiasa digentoskeun ka panitia mangga. Oh nu diteduk sallallahu Pak Abi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Mangga aya deui tambihana tah henteu mangga entos mangga entos saurna teh ibu eta nu bilih kaing dorpres tiasa digentoskeun ka panitia mangga mangga ditingalian mangga. Alhamdulillah acara demi acara parantos rengse atuh abis selagu pembawa acara sareng penata rias Neng Ceri Make Up Salon anu linggih di Cirendang nuhunkeun dihapunten boh bilih dina ngabantunkeun ieu acara seueur kakirangan sareng kalpatan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga bilih bade foto-foto ti keluarga besar panganten istri sareng panganten pamegat mangga dihaturanan.